tum rabani wal arifin sumadani sayyidi muhyiddin abdul qadir jalali abdul qadir abdul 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 Muttalib Abdul Qasim Abdul Wahab Abdul Wahab Siti Fatimah Siti Fatimah Jenab Ibn Juwarian Hasan wa Husain Ibn Ali wal Fatimah Binti Rasulillah Muhammad ya Habibah Allah Kutub Rabani Walarifin Sama Dani Sayyid Semuhidin Abdul Qadir Jailani Apuntan Numargi ayat ulaman dayi Duwikat ge unggul Tiga raksa Upam nitrasian lamitain Dan buku menang berkat nanti lu Itu Apuntan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي رفع أهل الكربة من حديد البشرية إلى أعلى ذروة الاشتفائية وخصهم من بين عباده بالفيوضات القدسية وخص ذكرهم وخص ذكرهم وخص ذكرهم سببا لنزول الرحمة ودافعا للبلية والنعمة بالإلاية الأزلية اشتهرت مناكبهم في الأفاق وخاركم وخاركهم بين الدباق كاشتهار الشمس بالضيائية ومن تمسك بهم أمن من الأهواء النفسانية فإنهم لا يشقى جليسهم بالإغواءات الشيطانية والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي هو للوجود علة غاية وعلى آله وأصحابه المتأدبين بآدابه المرضية أما بعد المنقبة العاشرة Utawi manqabah kang kaping 10 Istifadati Syekh An-Naqsyabandiyah Iku tetap ing dalam mertilakan ngeprih lulu biryani Syekh An-Naqsyabandiyah Indal gausil awam saking gaus azam Firru'ya ing dalam mimpi radiyallahu Mugandilar bendu sab Allah Ta'ala mahluhur ya Allah Anhumma saking syah Naqsyabandiyah wal gaus Al-Mukarramun Para alimil ulama, para kiai, para asatizah Wabil khusus ka para habaib Mudah-mudahan ku hadirna para kiai jeng habaib tambah-tambah kabarokahan pikeun urang sadayana. Wabil khusus kersana guru urang sadayana
Guru Besar Al-Istiqlaliyah pun kakanda Kiai Haji Toha Wirobi. Tekakantun sadayana keluarga Al-Istiqlaliyah, aparat pemerintah sipil militer, nugas jadi pemerintah atawa anu karak arek jadi pamarentah, nukusim kuring dipika hormat. Hadirin jamaah haul nukusim kuring dipika cinta, sakumna mudah-mudahan urang sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus terspesial dari sebagian sekian banyak teman gubes almarhum almaghfullah Aba Uci hadir di tengah-tengah urang sadayana, Abah Haji Pendi. Urang doakeun mudah-mudahan beliau dipanjangkeun umurna, disehatkeun awakna. Sekilas Haji Pendi teh mirip manusia. Bikin melanjutkan karena naon nu bakal disampaikan ke Simkuring, alangkah baiknya urang ziarah heula ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, malah mandar urang sadayana diaku sebagai muridin muridatna. Bikin pembacaan kutub-kutub robani dipandu ku Abah Haji Pendi. Hari maju talar tante. Bot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu rabani wal arifin Somadani Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Abdul Qadir Abdul Muttalib Abdul Muttalib Abdul Qasim Abdul Wahab Abdul Wahab Siti Fatimah, Siti Fatimah jenah binun juarian Hasan wa Husain ibn Ali wal Fatimah binti Rasulillah Muhammad ya Habibah Allah kutub Rabani wal Arifin Samadani Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Apunten nu margi aya uleman deui dugi ka ge unggul tiga raksa upami ditraskeun lamiteun can puguh meunang berkatna tilu itu. Apunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Hadir oge Bapak Haji Rusdi, alhamdulillah. Hadirin jamaah rahimakumullah, rindu hadir karena adanya cinta. Betul? Jangan pernah menghayal merasakan rindu kalau belum pernah jatuh cinta. Allah. Bukan maksud menyinggung atau menyakiti rombongan jomblo-jomblo, tapi seperti itulah realita.
Cinta hadir karena adanya kenal. Al-mahabbah liman ya'rifu mahbubah. Cinta hadir karena kenal. Hadirin jamaah rahimakumullah, dina kesempatan ayeuna sim kuring hanya saala kadar rek nyaritakeun rindu, rek nyaritakeun cinta, rek nyaritakeun kenal. Karena tina kenal bakal cinta, sanggeus cinta bakal rindu. Urang moal bisa rindu ka ahli-ahli Allah, moal bisa rindu ka wali-wali Allah, moal bisa rindu ka jelma-jelma anu dipilih ku Allah. Lamun urang teu cinta ka manehna, mungkin bapak-bapak, ibu-ibu nu hadir di berbagai macam pelosok, informasi nu katarima ti sim kuring, baik daerah Tangerang, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, bahkan Sumatera, Kalimantan, alhamdulillah hadir di saat ayeuna. Mudah-mudahan ia adalah sebagai bentuk kecintaan orang ka Qutbul Gaus Abdul Qadir Jailani. Amin ya Rabbal. Malah mandar orang di akhirat sadayana diaku jadi muridin muridatna. Hadirin jamaah rahimakumullah, dina hiji waktu Tuan Syekh bersantai-santai di luhur loteng istana imah, kejeng para ponggawa-ponggawanya, Tuan Syekh ningali ka masyrik kalah wetan, ningali ka arah maghrib kalah kulon, dipandang tajam-tajam sambil memperhatikan di mana ayah jelema nulayak kuain diangkat jadi murid. Ya Allah ya Rabbi. Tuan Syekhna di Baghdad, matana bisa tembus Masyrik, matana bisa tembus Maghrib, ujung kulon sampai ujung wetan. Itulah Tuan Syekh. Begitu ngagilek seutik ka arah Bukhara, betapa kagetna Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Aya ruh anu menari-nari, aya roh menari-nari, sehingga seolah-olah nantang ka Tuan Syekh, seolah-olah roh tersebut menyatakan, "Syekh, kau besar, tapi di zamanmu nanti bakal aya deui jelema nu seperti aya." Tuan Syekh Abdul Qadir tersenyum, senyum sambil ngileuk ka para ponggawa-ponggawana. Cek Tuan Syekh, 157 tahun sanggeus maot aing. Di Bukhara bakal lahir hiji jelema nu ngaran Muhammad bin Muhammad Bahauddin. Itu pesan kula. Nu diomongkeun ku Tuan Syekh ieu dicatet ku para penggawa-penggawana bahwa insyaallah 157 tahun yang akan datang bakal lahir seorang jelema gede ngaran Muhammad bin Muhammad Bahauddin. Singkat cerita, Gausul Azam maut secara jasadnya sanggeus 157 tahun
ternyata benar. Lahirlah di Bukhara hiji jelema nu ngaran Muhammad bin Muhammad An-Naqsabandi. Muhammad bin Muhammad Bahauddin. Lahir orok-oroknya berbeda jeung orok-orok urang. Nu ngaran Bahauddin setiap datang waktu sholat, setiap datang waktu sholat ceri ka mana di ais teraikin cicing di nalangan aja ah? Di ais humana teraikin cicing laju di ah? Di susuan di susuan teraikin cicing sambil kicep-kicep Bahauddin isarahkan jadi mana mah ieu mah ceurik teh lain hayang di ais lain hayang di susuan ieu datang waktu sholat bawa kula ke tempat cai pangwuduankeun orok orok geus bebeja hayang di pangwuduankeun coba bandingkan ke jeung almarhum Haji Pendi. Ya Allah ya Rabbi, singkat cerita Bahauddin dewasa dengan segala kecerdasan otaknya, ilmu-ilmu dilalap kumanehna, dimulai nahuna, alatna, bilagahna, mantekna, sumawona geus pikih mah. Ya Allah ya Rabbi, eueuh tanding Bahauddin. Sehingga Bahauddin ngomong, "Saha jago ngaji, datang ka hareupeun aing." Ya Allah, Bahauddin. Begitu luar biasa na Bahauddin, nyana rajin salatna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lila-lila Syekh Bahauddin merasakan kesepian. Cek mana Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lain kieu salatna. Arrahmanirrahim. Lain kieu salatna. Maliki yaumiddin. Lain kieu salat. Karena sakumaha cangcungan mun anjeun hayang rekreasi salat, mun anjeun hayang keterangan jiwa salat, mun anjeun hayang ningali masyrik salat, mun anjeun hayang ningali magrib salat, tapi ja aing mah ieu salat. Allahu Akbar. Nalika salat ngahareupan tembok nu kajeuleuh tembok doang, nalika salat ngahareupan sajadah nu kajeuleuh gambar masjid doang, berarti lain kieu salat teh, lain kieu. Akhirna Syekh Bahauddin nyangan guru kapanggihlah jeung guru nu luar biasa Syekh Amir Kilal. Dididiklah ku Amir Kilal kumaha cara ngarasakeun nikmatna ibadah, kumaha cara ngarasakeun nikmatna salat, kumaha cara ngarasakeun nikmatna maca Al-Qur'an. Ya Allah ya Rabbi, dididik luar biasa. Tapi sanggeus tahun dua tahun terus-terusan Imam Bahauddin manehna tetep teu ngarasakeun kepuasan. Dina hiji waktu manehna salat, dimulai suruk mata poe terus salat. Datang ka subuh salat deui, datang ka magrib magrib salat deui, ibadah teureun-eureun salila 40 poe 40 peti. Tapi Bahauddin tetap merasakan ada yang lain, ada yang lain. Pas begitu menghina keluar
karena aya merasakan anu lain. Manehna ningali jelema anu deku, jelema anu bersimpuh dina pasir. Pas ditingali ku Baha Udin, ternyata Nabi Khidir alaihi. Kebetulan Baha Udin geus kenal jeung Nabi Khidir. Tek Syekh Baha Udin, ya Nabi Allah Khidir, kunaon ieu kula ibadah geus terus-terusan 40 poe tapi tetep henteu ngarasakeun nikmat. Cek Nabi Khidir, sulit Baha Udin. Cek saya Baha Udin, sulit kenapa wahai Khidir? Sulit Baha Udin. Aya naon ieu? Cek Nabi Khidir, sulit Baha Udin. Sulit kunaon ieu? Cek Nabi Khidir alaihi salam, rek sakumaha hebatna jelema ibadah ka Gusti Allah, muraqabah suluk. Hayang menang makom di sisi Allah tanpa cinta ke Abdul Qadir Jailani bakal mentah. Tanpa manut ke Abdul Qadir Jailani bakal sulit. Tanpa cinta ke Abdul Qadir Jailani bakal hese. Cek Baha Udin, apakah aya keneh cara nulis? Teu bisa. Tapi pan anjeun geus ditugaskeun pikeun umat Muhammad ngangkat-ngangkat wali, teh anjeun geus ditugaskeun. Cek Nabi Khidir, teu bisa. Tetep kudu mencintai Abdul Qadir Jailani. Akhirnya Baha Udin di tengah malam manehna munajat ka Gusti Allah. Bari ngagerakeun Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya Gausul Azam, natawajjahu ilaik. Wahai Gausul Azam, kula menghadap ka anjeun. Kula bersimpuh di hareupeun anjeun. Di mana kau Gausul Azam? Hadir. Hadir, hadir ya Abdul Qadir Jailani. Tiba-tiba datanglah suara, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baha Udin, sakabeh wali aya di dampal suku Ai, moal bisa jelema jadi wali tanpa cinta ka Ai? Jele dampalen, sia ulah-ulah jadi wali Baha Udin. Kalengan bagi geus teu bisa ngaraksa. Baha Udin, lengan teh adalah tulisan Allah. Baha Udin, lengan teh tulisan Allah. Cinggir alif, jari manis lam pertama, jari tengah lam kedua, curuk jeung jempol imah lapadha Allah. Cinggir alif, jari manis lam pertama, tengah lam kedua, ieu lapadha. Mun dikieukeun ieu teh tulisan lapad Allah, mun dibalikeun kieu cincin kulai. Baha Udin, sia ulah-ulah yang jadi wali, yeah, ngaraksa lapad Allah nu aya di leungeun sia geus teu bisa. Ya Allah ya Rabbi, ieu teh lapad Allah, lapad Allah bikin jelema anu geus ka Gusti Allah, ieu leungeun teh lapad Allah. Pantes henteu Allah teh dicekelkeun kana barang-barang nu teu bagus. Pentas tante ieu leungeun nu lapad Allah dipake nyekel HP. Oi a, oi a.
jeng rangda make jempol pan jempol teh hak lapat Allah pan biasana lamun ngetik make jempol saya ngapain saya udah bobok belum make lapat Allah teu sopan amat ieu lapat Allah dipake sayang saya betul. Aju ayah awewe galis ditoel make curug Allah lapat Allah dipake noel awewe Allahu akbar. Cek deh cek Yuham cek Tuan si Abdul Qadir jani mau dengan si ulah jadi wali ngaraksa lengen bagi tegas bisa ye iya teh Allah nah kudu dicekel kena nu pantas kejeng ismul azam takarek anjen bisa bakalna jadi wali Allah cara anak kumaha Tuan Seh bayangkan cek Tuan Seh langit teh ciptaan Allah makhluk berarti bumi teh ciptaan Allah makhluk berarti sangu ciptaan Allah makhluk berarti cai ciptaan Allah makhluk berarti betul tangkal kayu makhluk urang lalaki makhluk awewe makhluk berarti salam dunia di langit tetangga bumi makhluk kabeh Allah hanya itu makhluk kabeh ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala berarti orang cicing di alam dunia salila 24 jam iya urusannya hanya makhluk kejeng makhluk iraha kejeng holikna cek Abdul Qadir iraha jeng holikna anjen isuk dahar sanguk makhluk diasupkan karena sungut anjen asup kajura beteng anjen berarti makhluk asup ka makhluk betul cai makhluk diasupkan ka sungut berarti makhluk asup ka makhluk ndak iraha ka Allah na atuh lamun nu diasupan teh makhluk bae kadang-kadang makhluk kadang-kadang makhluk kadang-kadang makhluk ndak iraha ka Gusti Allah na nu dijeuleuk makhluk nu dirasa makhluk nu ditoel makhluk nu didenge makhluk nu diomongkeun makhluk ndak kumaha ka Gusti Allah na Bahauddin lamun sia tetep ka makhluk ya Allah ya Rabbi itulah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani urang jalah heula babarengan kutub robani wal arifin somadani Allah kutub robani wal arifin somadani Allah Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani makhluk berarti salila orang hubungan kejeng makhluk bakal ngarasakeun naon anu dirasakeun dina makhluk. Mun urang geus leupas tina makhluk, cek Tuan Syekh Abdul Qadir bakal leupas tina sagala nu hubungan ka jeung makhluk. Carana karasa ku urang. Mun urang dahar seubeuh, karasa seubeuh berarti masih gede keneh hubungan rasa urang ka jeung makhluk. Urang nginum seger berarti gede keneh urang hubungan kejeng makhluk anak muda diputuskan cintaku awewe masih nyeri keneh berarti gede keneh hubungan kejeng makhluk
kuduna mah nalika diputuskeun ku awet ulah kitu. Sia makhluk aing makhluk. Awah urusan sia jeung aing, sia ngajeng jadi aing. Sia makhluk aing makhluk. Hanya bedana sia lala awe aing lalaki. Aing bari diputuskeun ku sia. Emburu kana aing geus kiri hate. Tidak. Awah urusan aing mah makhluk jeung makhluk. Balik aing mah kuncian lawan ceuri. Nah ini yang urang bari bari di dia cicing ayo ka tendaan ayo henteu cak kena sinar mata poe panas karasa panas ke urang panas berarti urang masih gede keneh hubungan ke jeung makhluk kulama di dia geus teu panas henteu kan ayo tendaan berarti kula masih hubungan ke jeung makhluk. Nah singkat bae hadirin jamaah rahimakumullah. Cak Tuan Syekh Abdul Qadir Jalani Bahauddin mun sia hayang jadi wali hiji leungeun gunakeun leungeun ieu teh leungeun teh aya lapan Allahan Allah Allah sing hade pake cubak-cabak ka makhluk nyekel sangu makhluk ulah dicekelkeun kana sangu eta mah makhluk iya iya cai ulah dicekelkeun kana cai eta teh makhluk piraku lapan Allah dicekelkeun kana cai makhluk dikeumkeun lapan Allah dikeumkeun kana cai teu sopan sia Bahauddin nyekel awewe kumaha teh ah tergantung awewena mun geulis boleh lah duit kumaha duit duit boleh sih cepean mah ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Akhirnya Cak Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani berem Bahauddin berem dicekal ku aing gada sia dicekal set nah iya di hati sia loba loba orai kadutan di hati sia iya loba orai kadutan di Bahauddin iya Masya Allah asal nyele anu leuwih bagus hayang asal nyele anu leuwih herang hayang asalnya lah duit 50 ribuan ayah asalnya lah mobil bagus ayah nah iya orang kadut ya pokoknya jeleman nu boga kahayang mah orang kadut jeleman nu boga kahayang ya orang kadut pelul ya iya iya ya hayang dahar ya hayang dahar ya lapar kamu emang nah iya bicenan ya Bahauddin tak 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 dipicinan digantilah orang kadut tadi cabutan tek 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 ditulis dina hatena la ilaha illallah muhammadur rasulullah dihandap Syekh Bahauddin ditulisan Allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah ditulisna dihandap Allah maka kulantaran hatena langsung ditulis ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani maka Bahauddin belgelal an-Naqsabandi. Naqsabandi artinya tulisan tangan. Ya Allah ya Rabbi, betapa luar biasana ieu Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani anu kurang kuari di haulan ternyata lain jelema sembarangan urang ulah coba-coba hayang jadi wali. Urang ulah coba-coba hayang jadi wali. Lamun teu pernah boga anak awewe. Mun boga anak awe insyaallah bisa jadi wali. Lagilah hadirin jamaah rahimakumullah kembali ke awal mual aya rindu tanpa cinta mual aya cinta tanpa kenal hartina kesimpulna bae singkatna bae pertama kenalkeun urang heula awak urang ka ilmu syariat sakumaha Syekh Naqsabandi wauhkeun heula ka ilmu syariat wauhkeun heula awak urang ka qobliyah ba'diyah wauhkeun heula awak urang ka duha wauhkeun heula awak urang ka tahajud wauhkeun heula awak urang ka witir sanggeus wauh datang ka cinta nah lamun urang geus cinta weh teu betah teu betah mun datang waktu duha teh teu betah biasa hayang geura salat bae usolli sunnatad duha wa subhi ayat 2
Betah. Nalika dur datang waktu zuhur, nyele pagi baranti, nyele ustad nuntut sholat qobliyah badiyah teh, asa nyele orang kadut baik. Ya ustad tuh qobliyah badiyah, masya Allah, tabarakallah aja. Ustad model tahu, iya. Sarua juga aing. Cinta ke, tah guys, cinta hadirin jamaah rahimakumullah. Nalika urang guys aya cinta cak Imam Naksabandi, sakumaha tuntunan Syekh Abdul Qadir Jalil. Bakal datanglah mursyid sanajan geus ratusan taun mautna, al mursyid la yamut, mursyid na moal maot. Nah nalika geus aya cinta urang kana syariat, bakal dihadirkeun mursyid. Mursyid ku Gusti Allah bakal dihadirkeun, lain urang cantikna ka syariat neangan mursyid. Betul ieu mah ka syariat ge can cinta. Kaduha teu wauh, katahajud teu wauh, kawikir teu wauh, neangan mursyid. Dek nuturkeun sahaya. Dek nuturkeun Tuan Syekh Abdul Qadir, cak Abdul Qadir lain kitu. Dek nuturkeun Imam Naksabandi, cak Naksabandi lain kitu. Sia dek naon neangan mursyid. Salat sia can betos. Wudu sia can bener. Qobliyah ba'diyah sia can beki. Witir sia goblok kene. Tahajud sia tolol kene. Pun naon awak sia dipidik ke diri ku mursyid. Duta beralasan. Datangkan mursyid boleh gitu karep aing. Ulah mursyid datu jakul. Ulah sampai sia jasar ke jelma. Goblok sia. Betul? Syariat ni helana. Salat lu bener. Rukun wudu lu bener. Rukun bakal bener. Lu bener ke datang lah. Ulah waka. Nga mursyid ke jelma. Lu can layak di mursyid ke. Betul? Galak amat ya. Galak amat ya. Saya jadi kolong ya. Saya. Sian amat ya. Jelas? Jelas? Cak Tuan Syekh. Cak Tuan Syekh Abdul Qadir. Syariat nahela rapikan. Datang ke cinta. Kek sanggis cinta. Anjen bakal ngerasakan rindu. Rindu nalika peting hayang gera duha, nalika duha hayang gera ngerasakeun qobliyah ba'diyah zuhur, sanggeus qobliyah ba'diyah dzuhur, anjeun bakal ngerasakeun hayang gera peting hayang tahajud hayang witir. Tah nalika anjeun geus rindu, mursyid mah teu kudu ditangan, bakal datang ka anjeun. Assalamualaikum. Mikum. Blon. Nah iya diri jawab apa? Nalika geus rindu, mursyid al mursyid la yamutu, mursyid nu eta bakal hadir. Assalamualaikum. Pendi. Bangun kau Pendi. Bangun kau Pendi. Iya. Saya bangun Tuhan. Sudah siap Kak Pendi? Siap Tuhan. Iya. Saya malakul maut. Ya Allah. Nah iya hadirin jamaah rahimakumullah. Kurang suka berapa baik aja ngabantoh. Ya Allah ya Rabbi. Sing hadirin jamaah rahimakumullah. Lain ulah neangan mursyid. Mursyid kudut titiangan. Lain ulah neangan mursyid, urang butuh kana mursyid, tapi ulah salah ulang neangan mursyid, jangan-jangan mursyid tersebut tidak paham tentang kamursyidanana. Betul? Ok, ngaji baik heula urang nu bener, rukun wudu narapikeun, rukun salat narapikeun, salatna dinikmati, keyakin geus datang rindu mah bakal dikirim ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hidir alaihi salam ngomong, aing unggal poe keliling kampung, aing unggal poe ka Cilongo, aing unggal poe ka Ketos, aing unggal poe ka Kabubuara, neangan jelema ka unggal ima, dijele ku Nabi Hidir nu ieu. Keur pasea jeung pamajikanna. Nyeleudi ka kamar nu ieu, keur galau. Aya Nabi Hidir nyeleuk ka kamar keur salat. Allahu Akbar. Bari seuri salatna ge.
Cak Nabi Hidir luar biasa. Iye, hebat. Salat lagi beres sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Senyum, salat lagi. Kok Cak Nabi ini parah mati maya. Dia nusok senyum bayi mas. Salat ke Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman dia lamun salat. Allahu Akbar. Senyum bayi. Asal takbiratul ihram senyum bayi. Sebab Sayyidina Utsman mah lamun salat nyana kapanggih ke jeung popotongan anu geus maot. Allahu Akbar. Senyum. Sebab popotongan anu geus maot, pamajikan anu geus maot. Sakal Haji Pendi, pamajikan Sayyidina Utsman anu geus maot, tiheula. Ih, sarwiti. Kapanggih. Pamajikan anu geus maot kapanggih asal salat sebentar kan senyum. Di dadahan ku pamajikan Allahu Akbar. Matakan teu jarang Sayyidina Utsman dalam satu rokat kadang-kadang tilu kali ngahotamkeun Al-Qur'an. Iya ge. Haji Peni salat senyum. Allahu Akbar. Senyum. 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 Horenganna edan. Ya Allah ya Nabi. Cek Nabi Hidir aing unggal poe ye. Unggal poe datang ka unggal lembur ka unggal kecamatan. Jangan tenang wae cek Nabi Hidir ge insyaallah insyaallah. Naon nu geus cukup syaratna ku aing bakal didatangkeun? Tentu dengan syarat cinta ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jae. Lan imantakan mudah-mudahan urang sadayana cicing di dia sebagai bentuk kecintaan orang katuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah. Ayeuna urang ngaholan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sekaligus kejeng Syekh Bahauddin An-Naqsabandi nu mudah-mudahan dua guru besar ieu adalah engke di akhiratna ngaku murid ka urang sadayana. Amin ya Rabbal Alamin. Cak Tuan Syekh itu tuh murid aing karena iluhau. Cak Imam Naqsabandi ulah eta mah kunaon gitu dahar doang di Cilongokna. Cak Tuan Syekh kajen dahar doang ke. Yang penting manyana ilu zikiranana. Cak Imam Naqsabandi ente zikirnya nama hees. Cak Tuan Syekh kajen HSG manjala safi majlisi saha jelema anu diuk di majlis kula walau nauman. Cak Tuan Syekh kudu sanajan HS eta jadi murid kula bae. Amin ya Rabbal Alamin. Malah Tuan Syekh Abdul Qadir boga murid diangkat jadi wali karena HS bae. HS Tuan Syekh eta kadang-kadang bulak lain lalata munkeur jari kanan pemerintah ya Tuan Syekh ya ngomongnya Tuan Syekh ya nyontokkan Tuan Syekh ya nyontokkan Tuan Syekh ya cici ngelanan ya Tuan Syekh lah mau nyeritakan pemerintah ya hei goblok-goblok nuhayang kanara kajahanam ya Tuan Syekh ya ya Tuan Syekh ya. Ima Tuan saya nyata kerja. Cak Tuan saya, hei Tuan-Tuan nu goblok-goblok. Hei Tuan-Tuan anu bakal ka neraka jahanam. Pada saat harita Sultan nanyakin ke Tuan saya, kula disebut neraka jahanam yo. Lamun pendi wajar. Cek Tuan Syekh, karena lamun anjeun jadi pamarentah, niat rek ngumpulkeun dunya, rek numpuk-numpuk kakayaan, jahanam bagian sia. Betul? Betul? Sia jadi pemerintah, niat rek numpuk-numpuk pakaya, jahanam bagian sia. Tuan Syekh Abdul Qadir teh lamun nyarekalkeun pemerintah ka situ. Iman nyantoke nih maya. Ih,
nyontokin gimana? Muntuan sih nyontokin nyarekanan kiai. Muntuan sih nyontokin nyarekanan kiai. Tuan sih gimana? Kiai lamun di hatena masih ayah pikiran hayang kapake. Nah, iya kiai itu kos kiai bakal napang hadap-hadap na di neraka. Ayah dendam pribadi betul ya. Mun aya kene harapan hayang hayang kabake sia teh bakal di neraka jahanam panghadap datek konsep. Batur hadorot, dititah hadorot. Aya harapan kene. Sugan aing nu ngadoana. Nah, aya kene hate kos kitu. Nah, jahanam sia cak tuan seh. Jahanam sia. Eh teu kabagian nitah deui kieu nu lain ngadoana ge. Aya kene harapan. Kajenlah aing mah teu hadorot henteu ngadoa ge, yang penting plastik beureum. Tajak tajak, pas itu ke bakal cila tekene. Ilah hadirin jamaah rahimakumullah, mantakan Tuhan saya pernah ngangkat wali jelema tukang es. Tukang sore. Karena di waktu Tuhan saya keur marah. Ya Allah, Tuhan saya lamun geus marah menggelegar, membahana. Tah nalika keur naik tensi na nyeleunu hees tuan seh sok leles aing saking nyarekana ngau jeger-jeger eta mah hees marah deui tuan seh asal nyele kadinya hees tenang deui akhirna beres tuan seh ngaji udangkeun tanu hees diudangkeun mangga dia aduh hampura tuan hampura kula keur penting teu hees tunduh jasa ngaji ya tunduh ente kula rek nuhun ka anjeun rek nuhun ka anjeun karena geus ngaleuleuskeun hate kula sebagai nuhun aing ka sia sia ku aing diangkat jadi wali cek tukang gas mun bener mah canda lah bener cek tuan saya jadi wali ku aing diangkat karena aing boga hutang jasa ka si asal nyelisih hees ta aing tenang langsung bercanda lah bener sih dia kata dulu insyaf tunggungan kulaya kan lain ya jadi wajib mentekan menama pi majlis saya jelema nu hees di majlis aing jadi murid-murid aing alhamdulillahirrabbil alamin mentekan kegis tahun hari pengurang haul datang ke dia hees hajin abang tong aja ngerjekin la ilaha illallah la ilaha illallah paling gini panitia tambah panitia tahun hari lemon gitu tambah tim blambir ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakallah nanya dai cak tuan cak imam naksabandi ya seh nuhe esma piraku diangkat jadi murid piraku nyanama he es teboga wudu cek tuan saya sanajan teboga wudu diuk di majlis aing tetap jadi murid aing alhamdulillah rabbi imam naksabandi nawar deui bae nyana mah boga junub heesna ngimpi cek tuan saya walau junuban sanajan boga junub cicing di majlis aing tetep di aku murid aing alhamdulillahirabbil alamin urang mah komo ieu komo nya boga wudu nya henteu hees nya maca zikir nya daharna nambah eta mun geus lain jadi murid deui lewat ya Allah ya Rabbi itulah hadirin jamaah rahimakumullah mentekan hadirin lamun urang macaan manakib tuan seh macaan manakib tuan seh urang teh dari kerjasa di akhiratna menang syafaat
menang pitulung tituan Syekh Abdul Qadir Jailani, tentu rekomendasi di Kanjeng Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Kanjeng Rasul ngomongkeun Abdul Qadir teangan murid anjeun, silahkan sasukana asupkeun ka surga kabeh, asupkeun ka surga kabeh. Sehingga Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani lelempangan di akhirat, dilelempangan Tuan Syekh. Woi, woi, saha murid aing, ilujung aing, kula, sasia, pendek. Cak Tuan Syekh lain tama, cak Abah Uci ki lain murid tama, tukang nyokotan daging doang tama. Ya Allah, tet dibawaan ku Tuan Syekh, sehingga dicegatlah ku Nabi Bani Israel. Dicegatku Nabi Bani Israel. Punten mang. Punten iya. Waduh mau aja lemak ke sorga lemak mati ya. Cak Tuan saja minggir. Kehela iya. Kehela. Minggir. Dik diajak kemari ke sorga. Lubah nawat iya. Minggir. Hingga cek cok Tuan Syekh Abdul Qadir kejeng Nabi ulama Bani Israel. Cek cok. Cek mahina aing nabi ge teu kieu-kieu teuing mah wae jelema aing mah masyaallah tabarakallah kamu kanu guduk-guduk di bawah. Cek Tuan Syekh minggir, minggir, ya Allah ya Rabbi minggir. Cek cok cek cok cek cok cek cok cek cok, akhirnya dipanggil singkat bae cek Kanjeng Nabi cici cici cici. Iye teh Abdul Qadir turunan aing, andai kata aya nabi sabada aing, iye jelema teh layak jadi nabi. Kualitasna kualitas nabi. Cicik minggir. He, Dir, bawaane jadi nabi. Alhamdulillahirabbil alamin. Itulah sakali deui urang ngadoa ka Gusti Allah, mudah-mudahan urang disapaatan ku Kanjeng Rasul. Mudah-mudahan orang diaku muridku Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, termasuk ku Imam Bahauddin An-Naqsabandi, sehingga orang asup ka surga bi ghairi hisabin, tanpa perhisaban, nyebrangna di jembatan Siratul Mustaqim ala akafil arifin, dina cahaya-cahaya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitu nu kapihatur hampura tina samudaya kelepatan, besi aya kata nu kurang berkenan di hati, mohon dibukakan pintu maaf anu saluas-luasna. Walafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah manakib yang sangat istimewa